Formasi berarti kurang halus itu. Kurang narik anjing nakolna eueuh tenagaan. Anjing wah tah. Denge wah. Sot. Sing bener ah. Bisa. Nah. Geus hadap ya. Tah, macet. Betul. Sot. Ya, bagus. Hapit asor ji. Asor. Ini saya cuma saya. Angger keneh tadi keneh. Ya. Hah? Nu tadi keneh, lebih keneh. Hapit asor ji. Tidak ada halus emang cang nama dieusian sih kan ada. Yang disaratan nya. Lebih saratan mah. Tah, gaskeun. Ah, Barang-barang ya nama barang-barang. Yang menang, Heula, eh? bae. Yang menang? Hah? Menang, yang menang? Yang menang Menang lah. Sok gaskeun ah. Milik ya mah. Ah, milik menang ya nama teh. Tenang. Abar-abar dulu, abar-abar dulu. Lah cerik menang bakal menang. Bakal menang kan? Tenang. Hiji, dua, tiga. Ampek. Bakal menang, menang. Ngepresnya. Teu kitu nya. Beda, beda jeung tadi mah. Pan tarik teuing sih. Ayo ngecel deui teh. Mana nya? Teu make urat nakolna euy. Atuh. Pan ulah tarik teuing sih. Oh, kanat. Bisa handap. Nu saya tuh. Oh, nu saya. Kamu? Nya. Nu kamu rek diadukan mah. Nya.